dikeresapkan, dilempangkan, dikerentekkan di hati daek digawe rotinan sosial sebagaian hoream mudah ya yang mengarengkol di imah ya deh ya alhamdulillah orang masih dikeresapkan seperti kil halana mudah-mudahan di keimanan dan keislaman orang masing dikuatkan wallah ta'ala sing istiqomahkan sing dilanggengkan kuawas sehingga dunia kita ilang kapan sinar salam mungkin ini pah curahkan kajung dengan orang habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam para tabi'in wa atta'u tabi'ina bagi kabar guru orang sadaya jamil ulama wa awliya wa sholihin wa mujahidin wa asatidin oke kabar masyaih masyaih orang umumna jamil muslimin muslimat mu'min mu'minati masyaih wikir kabar wibna khususon ikan hadir di tempat khususon naik kaya lembur cikadogan warga mudah-mudahan sehingga dinalan timpahan kekuasaan pengampunan Allah oke mudah-mudahan sedayana anu kedamang sehingga kedamang kebelinya anka musibahanan mudah-mudahan sing dipaparkan kesorban Allah subhanahu wa ta'ala oke mudah-mudahan tiap langkah di lempang kekuran diambil lempang kekuran ke tempat sehingga jadikan lempang yang mendekatkan diri ke Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya Allah ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. Kasalapan alimun. Kasalapan alimun hartina alimun teh Allah Ta'ala ngeuningna kalawan sifat ilmuna ka sakabeh anjeun. Jadi Allah Ta'ala kalawan sifat ilmuna teh nya beda jeung modelkeun urang. Jadi Allah Ta'ala ngeuningna wajib bagi akal mengimani, meyakini, nekankeun, ngayakinkeun, ngimankeun, ngamarifatkeun, ngestokeun ku hate. Ku itikad hati, ku lisan, ku lampah, ku anggarota badan bahwa Allah Ta'ala teh kesifatan ku sifat ilmu artina ilmu teh artina ilmu teh nyahu ini namanya al-arif di anak wa syarif di bima kanalah nyahu kan sebagaimana buktina kata ilmu ilmu Allah ini ya ku sifat ilmu Allah ku jatiah Allah kumantena sifat ilmu beda jeung ilmu na urang maka aya berbagai cara aya anu emang carana ku panca indra aya anu emang carana ku secara berpikir aya anu emang nyaona teh ilmu na urang mah ku cara pengalaman jeung pengamalan aya di ilmu na urang mah ngadenge ti batur atawa di ilmu na urang mah maca kana buku kana kitab atau lewat internet jeung sajaba data eta ilmuna urang. Ilmuna urang mah dumasara kana ketidaktahuan heula tadina awalna bodoh tuluy nyaho. Tadinya ilmuna urang mah melalui berbagai macam proses. Aya prosesna melalui panca indra modal tadi. Contoh misalkeun urang ningali misalkeun di dina urang misalkeun ningali bahwa si Ridwan teh keur diuk di jero masjid. Urang nyaho si Ridwan diuk di jero masjid. Tadina mah teh nyaho. Ngan ku sabab si Ridwan katingali ku panon sorangan bahwa si Ridwan teh keur diuk di jero masjid, maka urang jadi ilmu bahwa nyaho bahwa si Ridwan teh diuk di jero masjid. Jadi awal-awal ilmu urang mah diawali dengan tidak tahu, lalu menjadi kaya awalnya bakal tidak tahu deui kita pikun teh anu jadi ilmu Allah Ta'ala mutlak sampurna teu aya awal teu aya akhir usahakeun kieu Allah Ta'ala teh asalna teu nyaho teu jadi nyaho nya moal kitu Allah Ta'ala mah beda jeung ilmuna urang ilmuna kana sakabeh anu wajib ayana wujud kidang bangko nya jeung sajabana jeung sifat anu mustahilna di Allah Ta'ala nyaeta jeung di Allah Ta'ala saperti anu nyebutkeun ka Allah Ta'ala jeung kuninga Allah Ta'ala kana sakabeh anu benang ayeuna Allah Ta'ala kuninga kana sakabeh benang naon benang teh makhluk di payung diterangkeunnya aya nu wajib wujud aya mustahil wujud aya mungkinul wujud wajib wujud wajib aya mustahil wujud mustahil aya mungkinul wujud
bisa ada, bisa tidak, mungkin ada, mungkin tidak, kita benar teh karena kalau gitu teh mana seperti ayat nama lo nyata sakabe ayat sakabe malu jadi Allah Ta'ala nyaho karena sakabe anu mawujud anu mustahil jeung anu mungkin dawuh Allah Ta'ala di Al-Qur'an inna Allaha 'ala kulli syai'in 'alim. Inna Allaha sesungguhnya Allah Ta'ala kana sakabeh perkara eta alim kuninga. Kuninga bi kulli syai'in 'alim kana sakabeh perkara. Jadi Allah Ta'ala kuninga kana sakabehna henteu kana juz'iyahna. Henteu kana juz'iyahna eta perkara. Ari urang mah nyaho teh kana juz'iyah, ari juz'iyah teh sebagian. Kan di Quran ayat juz 1, juz 2, juz 3 ya, sebagian. Contoh kieu, misalkan urang mah ningali beas sakarung. Urang nyaho bahwa dina jero karung teh aya beasa. Tah urang mah nyaho na beas sakarung teh geus bisa kitu, bahwa ieu teh beas sakarung. Tapi ilmu na Allah lain kan saukur nyaho kana beas aya sakarung. Allah Ta'ala nyaho kana jumlahan biji per bijina anu aya dina jero sakarung eta biasa. Nah, eta ilmu na Allah jadi nyaho kana sakuliahna. Bahkan nepi ka jumlahan pasir anu aya di pantai di tepi pantai, jumlahan molekul cai anu aya di alam dunia sabaraha triliunna Allah Ta'ala apa kana jumlahanna ya. Jadi sebagian memang sebagian jelema berpendapat bahwa Allah Ta'ala teh nyaho teh kana juz'iyah na we kumpul kana kabehna mah teu. Eta salah pendapat orang-orang Mu'tazilah anu meyakinkeun bahwa Allah Ta'ala nyaho teh kana sebagianna. Misalkan tadi lamun teh mah ningali beas sakarung Allah Ta'ala mah saukur nyaho bahwa ieu beas sakarung. Teu nyahoan Allah Ta'ala kana jumlahanna biji per biji anu aya dina karung. Beas dina karung eta teu arep teu apalun cenah Allah Ta'ala eta ceuk kaum Mu'tazilah. Urang mah ahli sunnah wal jamaah meyakini Allah Ta'ala tahu nyaho kana sakabehna jeung kana bagian-bagianna. Gitu nya. Inna Allaha bi kulli syai'in 'alim. Ya'lamu ma baina aydihim dengan surah Al-Kursi. Ayat kursi dan surat ayat al-kursi ya mengapaina aydihim wa ma khalaqahum bahwa sesungguhnya Allah ya mengapaina aydihim nyawaan ayat antara maraneh kabeh wa ma khalaqahum jeung anya Allah Ta'ala nyaokan tukang maraneh kabeh wa la yuhituna bisyai'in wa aya anu luput dina pengetahuanna wa la yuhituna bisyai'in min ilmihi wa la luput wa la bisa salamat dina ilmu illa bimasya wasi akursi ilus salawati kanya eta terus kalau dari seluruh ayat Quran menyebutkan bahwa Allah Ta'ala teh kasifatan kusifat ilmu serta udah piyama dengan wa imun goni wa ko imun goni wa wahibun wahai qadir a qadir alim qadir qadir muridun a qadir muridun alimun dikulisya sami munil basiru wa takalimu lam sifatun sa'atun dan talimu anu dina kidatul awal ya sering barudak ngadongkeun di masjid alimun bi kulli syai' Allah Ta'ala nya kana kulliyahna sakabehna perkara eueuh di barang mun teu kaulinga Allah Ta'ala mustahil Allah Ta'ala bodoh ari bodoh teh tidak tahu bahasa anu paling ieuna deket jeung bodoh jalang goib. Jadi goib teh secara bahasa mah perkara anu ditutupan anu katutupan goib. Misalkan urang teu bisa ningali izin goib ceuk naon ceuk mata ya goib teh ceuk mata urang teu bisa ningali izin ningali setan goib ceuk saha ceuk mata tapi pun lukmanya mun dan meringkat teak berarti cepun do urang mah jin teh henteu goib.
Nah, itu jadi jahlun. Jahlun teh artinya bodoh. Bodoh teh tidak tahu, mustahil Allah Ta'ala. Nah, sebenarnya lamun Allah Ta'ala bodoh berarti Allah Ta'ala berarti Allah Ta'ala aya lamun teh Allah Ta'ala teu ilmu berarti Allah Ta'ala teh bodoh. Lamun Allah Ta'ala bodoh berarti Allah Ta'ala teh lemah. Sedangkan pangeran juga sifat lemah, mustahil. Tengborong ini pangeran seorang raja juga sifat lemah, kan jadi iya ya, nganu teh ngaragakeun harga diri ngahareupkeun rakyat. Nah, seorang raja presiden juga sifat lemah, ngaruntuhkeun harga diri ngahareupkeun rakyat. Nah, maka kan sabisa mungkin kan ngaranna pemimpin mah kalau ulah nembongkeun kelemahanna, ulah nembongkeun kelemahanna kudu katingali kuatna. Sebab eta berguna jang naon jang yang keamanan negara eta sorangan anu dipimpinna. Kasepuluh hayun hatina wa ta'ala tehiru kalawan sifat haja. Eta sepuluh Allah ta'ala tehiru kunaun hirupna neku sifat hayatna lain kuroh. Beda jeung hirupna urang jelema. Hirupna urang mah jelema sato, hewan, jin, bahkan malaikat pun sama hirupna teh kuroh. Al-hayatu biruhihi, biruhihi mayatnya teh sifat hirup dari ku roh na. Lah lain kalau lain ku sifat hayat na. Tapi emang lain ku sorangan hirup dari ku roh. Mendelkan jelma lamun teh anu aya rohan pasti hirup. Sok sanajan jadi teh jelma teh sakumaha namrukna gering ripu geus teu bisa kitu ge geus teu bisa usik-usik acan tapi napas aya anu keneh nya aya rohan disebutna hirup. Tapi Allah Ta'ala mah hirup lain ku roh. Beda jeung naon omongan-omongan patekadan agama ieu nya non muslim tatangga-tatangga urang non muslim berpendapat bahwa Allah Ta'ala teh hirupna teh dengan roh. Hendak doana teh dengan Roh Kudus dina Roh Kudus. Tah eta mustahil Allah Ta'ala hirup kalawan basorna. Jadi nu
kumaha bisa dipisahkeun zat jeung sifat mah bisa dipisahkeun kumaha contoh kopeah jeung hideungna kopeah jeung bodasna kopeah jeung beureumna zatna kopeah sifatna beureum hideung bodas jeung sajabrana mah bisa dipisahkeun zat jeung sifatna satu kesatuan beda tapi teu bisa dipisahkeun modelkeun ceuli jeung dengekna atawa ceuli jeung budegna panon jeung ningalina atawa panon jeung butakna irung jeung ngambeukna atawa irung jeung henteu ngambeukna jadi moal bisa dipisahkan antara sifat jeung zat nya modelkeun masjid ieu tembokna warna krem masjid tembokna warna krem zatna mana masjid sifatna warna kremna jadi moal bisa dipisahkan gula jeung amisna moal bisa dipisah dan satu kesatuan zat jeung sifat dunia kati 12 Bismillahirrahmanirrahim waktu lipat dapatkan di nabi ini tak malah aku di ahlak ini
Bismillahirrahmanirrahim. Dina Quran dimintikan ku bismillah, matakan orang mungkin beradab, beretika dina setiap kalakuan anlaukan nilai ibadah eta kudu dimintikan ku bismillahirrahmanirrahim. Mana tema rek dini ibadah eta urusan anu rek dipigawean pigawean urusan anu sifat nahina ulah dimimitian ku bismillah, misalkan rek sesapu bismillahirrahmanirrahim, ulah atau orang ngaduk sampah bismillahirrahmanirrahim, ulah ya atau rek modal bismillahirrahmanirrahim, ulah sebagai tahu pegawai anu hina mun arek nembehna mun rek asup ka WC teh bismillahirrahmanirrahim, mun bismillahirrahmanirrahim minan teh berinsin dan sil habis ilmu hadis syaitanir rajim masuk WC. Ada di WC nama ulah pembacaan urang. Atau orang misalkan rek hitut, duh aing rek hitut ya bismillahirrahmanirrahim. Pot hitut ulah kana tenungan. Makro ulah niat kahinakeun mah jadi haram kana. Jadi sakuran moga nilai anu hina ulah ulah dibimbingan ku bismillahirrahmanirrahim. Ya urang dina bismillah ieu ayat anu susana ida talah syasun inda naumi ibn wa isrina marata umina tilka nara bina syaitan wa umina bayatau bina sirqon wa umina mimau til huja'ah wa bayda talikan dal badaya afadal rahmat as-suri. Ayat anu susana bismillah di mana mana malah ekabe di mana hiji jalma arek sake baca heula bismillah 20 hiji kali. Ya, dibaca bismillah 20 hiji kali secara rutin. Masa menit sama secara rutin secara rutin. 20 hiji kali baca memeh sare. Umina tilkana bae dina syaiton. Mangka eta jalma bakal diamankeun dina peuting harita mina syaiton dina gangguan setan. Kita setan ti bangsa jin anu ngariliwalah, atawa setan ti bangsa jalma anu ngin kajahatan jayaukeun maot tea. Sok baca bismillah, maka ari anu dijajah ti guru mah kieu bacakeun bismillah tiupkeun kana dua leungeun terus usapkeun ti ujung kepala sampai ujung kaki. Ya, baca bismillah 20 kali tiupkeun kana dua panah terus usapkeun kana sakali olah. Kadang padilana bisa bakal diselamatkan ku Allah Ta'ala tina kajahatan syaitan penting hari tadi bisa kita main meluluh kumapan jelasan Yahud kurang mati hirup soleh gitu ngajamin bisa aman tina kajahatan jelma orang mati narek soleh tina harap aman tina kajahatan jelma ah tina jamin ayo wajah jelma nusadil wa umbina baik tahu umbi bakal aman ku imahna minasil koh tina kamalingan sok baca bismillah dirina imahna harta bandana diamankeun tina kamalingan oge wa umina min mautul fujaa bakal diamankeun ka Allah Ta'ala tina maot kaget mautul fujaa maot kaget teh maot anu dikaruaseun maot anu persiapan heula misalkeun urang kena uap merang dahar leuk langsung maot teu puguh. Eta maut kaget disebutna. Atau orang perlu di jalan lupa jebret ketabrak mobil langsung maut. Eta teh karena mautul fujaah. Maut anu kaget, maut anu teuleuh persiapan heula. Nya. Kasabab teh ari nu geus karataan karena jelema mah sifatna poho, bukan ngaranna paehna. Nya ari leuweuting maut aya dina maut ingat deui kana maut teh. Pasti urang mah sebab orang lomba pohon, nah,
jarang di rumah biasa ya sampai kopi gula isuk macam penting mengalihat gula eh isuk sama mau cina kita mau kaget tuh model gitu tak berasok dalam kan di sini orang makrohim 20 kali supaya orang mudah-mudahannya puas cina orang ya Bismillah dihindar dan kalau kala dina mau tuh fujah hatina mau kaget. Oke nama ini bapak Rodalika jeung kuala taala maka dihindar dina balaya tina sakabeh mara bahaya rupana mah naon we anu pikareunakeun kana hate teu teh sarua mara bahaya disebut musibah sok sanajan tina naon sakur galau hungkul da sarua eta teh ngagalakeun musibah musibah batin teh mah lain musibah dohir musibah lain mah kalangitan motor kawah ngering tinggal berhubung jelaman hirup tertipikannya musibah dohir gempa ya, banjir kahuruan bisa jalan lain musibah batin ini kaya ada rasa galau tepuk-pukuh ada rasa ambel kabatu atau rasa ria rasa iri dengki hasil itu musibah batin ya tete sok kurang amal terus kaya dihindar tapi cuna kurang terus anggar aja terus amal terus bismillah wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimin
Allahumma firli dunubi wali walidayya wa wali wadayya warhamma kamar bayani sohiro wali ustadina wali jadina wali jindatina wali masyayidina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i min hum wal amwat. Nah, eta pahalanya. Eta kahususanna maca bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kahususan sejer di mana tema ieu nya aya di mana pingsan maca kana bismillahirrahmanirrahim 51 kali kemarin pingsan dieukeun ya. Namun teu mudah kana bae bajur. Jadi dibacakeun 51 kali bismillahirrahmanirrahim dieukeun kana cai bajur cai na kana pingsan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sakit biasa kadang mikir melakukan saya melakukan saya. Setelah kalau saya berhubungan, mudah-mudahan nama-nama bacaan dibaca kurang, mendikir kurang, dibirit kurang, salawat dibaca kurang lembek, pengawasan lembek kurang dipindah mal. Warna riosna, warna datang dengan sunda pahalana, sini kirimkan ke asaka meja muslimin muslimat, kemungkinan khususnya guru-guru kurang saya, sepuh-sepuh kurang saya, orang kestilah kuliah, sini kirim pahalana amin ya Rabbul Alamin, khususnya kalau saya, kamu akan mudah-mudahan, sini tiasa nama Al-Qurana, sini tiasa kirim kabar pahalana. Allahumma sholli ala nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Assalamualaikum.